Saleresna ibu di rumah tangga mah capean keneh bapak, capean keneh bab, capean bapak. Nah capek bapak cek bapak teh lain peda abdi lalaki ngabela lalaki lain. Di rumah tangga mah cek agama urang capean keneh bapak naon sababna? Sabab sadaya pada melan di rumah tangga pada melancar oge nyeseuhna, gegerohna, masakna, ngasuh budakna, ngepel jeung sasapuna pada melancar oge. Betul tidak bu? Nya kitu dina agama urang mah. Nah atuh ku ibu wae pasrahkeun isuk mah kasih bapak bu lah. Ari cek ibu teh duh bener iya teh Jun bener tanggung jawab teh ayeuna keun. Terus ari pada melan abdi naon cek ibu teh pada melan ibu mah hiji saur Kangjeng Rasul in amartaha atau atka dimana dititah kudu daek, dititah nyeseh kudu daek, dititah gegeroh kudu daek, dititah ngasuh budak kudu da. Betul tidak pak? Oh tenang pak, well cek bapak lah dibela. Ari kitu mah capek dua nana capek atuh. Cek saha capek sosoranganan. Leres teh ya teh. Ya di rumah tangga mah capek dua nana. Ibu bisa hebat di rumah tangga sabab aya sagigireun ibu si bapak. Dalam teu aya bapak mah moal bisa hebat, bu moal sareatna. Bapak bisa sukses di rumah tangga. Tong diaku ku sorangan, ieu teh ladang capek aing. Ieu teh ladang babanting tulang aing teu bisa pak. Aya sagigireun bapak ibu anu terus-terusan ngadoakeun bapak. Anu teras-terasan ngadorong motivasina tiap dintenah ka bapak. Matak teu aya caritana jelema lelengohan beunghar geuningnya. Nya da teu aya nu ngelola. Kahartos ibu. Sok sanajan usahana beborengkalan, hasilna gede tapi teu aya nu ngelola, teu aya nu ngadoakeun, teu aya nu ngadorong, moal nyangsang moal ibu. Matak di rumah tangga mah kudu saling memahami mangerti ka satu sama lain.